Kisah hari goblokin telepon ya. Halo. Oh, oke dah kon ke di jalan sekali dengerin nepi dah. Yuk. Rit euy. Lumayan jang top up. Ulah sok itu eta teh duit batur lain hak maneh. Ya Bikeun. tuh hiji ewang. Oh, ari kitu mah bisa diatur eta nya hiji ewang. Di mana sih goblok duit murah 200 sudah lebar. Oh, leungit mah. Tadi dia teh. Lumayan ya 100 ewang kurang jajan bakso aja dong. Yang bukan sakuan. Sakuan sok. Yan, itu Gimana? bukan duit tuh, biasanya ngodok HP antara tieu ti Lebak pikeun kolot rek ka imah itu. Oh gitu. Terus ting di mana murah mah? Tuh da, teu ningali urang. Oh, bae tadi dia ge. suganan gitu ningali euy Oh, nyobain tuh. teu ningali. Lain milik meureun.